Eh, tangga. Naon? Bener ah. Mau naon, Kang? Biasa motor. Pertama. Ulah kudu teu kudu ah. Naon babari mah. Bantuan be tuh. Moal moal. Ulah kitu, Kang, ih. Eh. Geus geura ka ditu, ka ditu moal teu kudu ieu mah da babari urang mah. Main motor kieu doang atuh. Bantuan be persoalan beneran gitu nah. Eh. Naon dinya mah tuh kana enten urang. Hah? Lain dinya rek naon sabenerna? Ada ayam bantuan. Eh, teu kudu ieu mah ulah kudu dibantuan ih. Eh. Eh eh eh. Bantuan lah tuh kan dia orang aya gawe na. Ulah teuing teuing ulah kudu ulah kudu. Saha sih maneh eh. Ulah kudu tetangga mah kudu akur. Eh. Heuy. Tetangga mah meureun. Eh atuh pan eta. Aduh aing mah. Kudu akur jeung tetangga mah, Kang. Lain naon teh minta bantuan. Aduh nya heueuh cuman dirinya naon sih eh eh. Tak aduh. Beak dana ieu mah. Gitu. Atuh dibantuan mah. Moal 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 kudu dibantuan moal. Eh, ieu mah bantunya. Eh. Ampun, ampun dak aing mah. Ayo gocap tuh, Kang. Eh, boloho sia. Eh.